anak kreatif apeng sama beauty seni urang. Komo ayeuna sing isin ku Padan Ramil. Padan Ramil lain urang Sunda. Urang mana, Bah? Urang Jawa. Orang Jawa. Tapi nya ah kana seni Sunda. Lain anjeunna nya eta. Alhamdulillah. Naon maneh teh ngomong teh? Anu bolang sana majar ya. Lain eta ngomong sing betes naon bae teh? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Atau sih berledek ya atau? Ya, Peng. Besok dia gak ditemukan ke bapak urang, bapak dan Ramilnya. Sana jangan, he, dagis kia berenek karakter. Urang teh perlu syukuran, weh, nya. Sana jangan beri kayaan kia tetap aiseni banyantel di nahatenya. Ya, laras, Pak. Ya, teh. Apa, teh, dedekian ayak keneh lagu? Sok lagu naon? Baya. Hah? Baya. Manya ya lagu kababayan euy. Lain kababayan ya wah. Ari Abah sing jelas satu lain kababayan sakali ini. Naon? Naon lagu naon? Oh, bari baya. Bari baya mohon. Pala digudukeun manya seniman nu aya di Cisompet euy. Lebih kaget. Awi lujeng tepung tauna Bapak dan Ramilnya. Mohon. Bade mayuna 2018 ayeuna pisan mantena ulang tahun urang ngawilujengan we sing panjang yuswa. Amin, Pak. Mohon. Atuh masyarakat toya di Cisompet sadaya sami kitu nya. Mohon. Sok ah. Lagu di Maribaya, Peng. La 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 la.